Di hiji gubuk alit aya randa sareng dua budakna. Aranjeunna hirup tilu di antarana dina gubuk. Nanging aya salah sahiji murangkali anu henteu leres-leres ka indungna. Kahirupan kaluarga anu miskin ieu. Ibu lila teuing sih. Sakadang deui maron. Halah. Bu, gimana hasil ayeuna? Naon anjeun lakukeun? Ieu artos. Moal sumpit saya saha wae makanan anu anjeun pada tuang putri. Ah bodo, ieu anjeun bisnis dasar kolot. Astagfirullah. Maan mah anjeun. Naon anu kejantenan ka indung? Suhun anaki, ieu kada dilakukan leres ibu. Ente minantu, tundiang pak parantos ragra nyalira. Oke, upami nanti. Hentak kuna naon. Kut kedai. Masalah sih. Oke, upami anjen. Hentak kuna naon. Hadir supaya Risa bakal ngatrekan ibu ka kamar ngaso. Hatur nuhun putri. Nalika aya dina nongkrong di restoran. Lin. Heh, di mana parantos aya di lapisan kanggo urang mingguan? Dina, anje terang. Di mana anje? Alaya cenah. Hahaha, ngapunten, kuring atas ibuna. Hayu. Aranjeunna oge indit ti bobo. Parantos aya anu nungguan dua pamuda. Gimana anjeun kantos kalebet? Leres, kami parantos lami ngantosan anjeun. Iya deh, hampunten. Nuhun. Eh, di mana barangna aya kan? Tenang, iya aya hiji. Di mana barangna? Ka dieu heula bade sapertos anu nyarios. Leres. Iya aya hiji. Eta oge pikasieunan sareng spre, sareng nginum obat. Dugi telat wengi. Nalika di bumi indung katingalina hariwa ngeunaan payunan budakna anu teu acan uih. Di mana di anjeun Risa kumaha di jam ieu sanes mulih? Risa teu terang ibu, Risa teu ningali. Anjeun teu nyandak pangkoran oge ibu. Di mana di anjeun angkat? Di mana anjeun parantos aya? Kumaha dugi kawatos ayeuna anjeun nembe angkat ka bumi? Ah gandeng. Entong ngaganggu kolot anjeun. Iya, abdi bisnis. Saur dina anjeun henteu narok Quran na budak. Kieu wae kolot. Poe isukna siap maghrib, Intan sareng adina Risa angkat ka imah ustad. Pikeun ngadugikeun Al-Qur'an. Tapi di tengah jalan mulai. Dek, kering balik kawannya. Ulah kawat terus ibu. Awas deh. Tapi nalika sumping di imah ustad. Assalamualaikum ustad. Waalaikumsalam. Diuk Risa. Loris, di mana dina anjeun? Anjeunan teu resep. Teu ustad, saurna bade angkat sarombongan dahna. Oke, penghilap nyarios ka anjeunna enjing ulah hilap ka diukeun Al-Qur'an di bumi ustad. Iya deh ustad, mungkin Risa nyarios ka Intan ngadugikeun Al-Qur'an enjing. Enjingna nalika ibu Mina ngajual obat herbal. Sinta kamari kuring ningali murangkali anu ngagaleu jamu parantos jadi kasontan wengi. Coba bayangkan,
bahasa eta budak awewe telah mulih jan tenaun anu anjeun nyobian. Emang indungna henteu ngajarkeun ka anjeun panginten eta murang paling awewe liar anu saketos kadikos. Intan angkat ka Bandung geus aya babaturan anu ngantosan anjeunna. Eta oge disarengan ku nyokot obat anu teu ilegal. Ujug-ujug polisi sumping. Bade anjeun ka mana? Ih, abdi sareng, Pak. Mau nyekel kuring. Engke anjeun jasa. Abdi teu bersalah, ih. Akhirna Intan angkat ka panjara. Intan oge hanjangkel kana sagala perbuatan anu manehna lakukeun. Sareng Intan oge tobat.